Sajroning itu Ketua DPRD Jawa Barat Ine Purwadewi miharap sakumna pasangan Bupati tur Wali Kota di Jawa Barat tewele ngajaga integritas. Lebih nyorang sinergi jeng pemerintah provinsi Katut Puser. Eta halte ditembrakan ku Ketua DPRD Jawa Barat satu tas ngaping Gubernur Jawa Barat dina pelantikan kena pasangan Bupati tur Wali Kota di Gedung Merdeka Bandung. Prak-prakan istrenan genep pasangan Bupati tur Wali Kota di Jawa Barat di pitembean ku Historical Walk di Hotel Savoy Homan ka Gedung Merdeka Bandung. Eta Bupati tur Wali Kota teh dibagiakeun ku kasenian lengser, tatarian, mojang jajaka Katut Paskibraka. Eta genep pasangan Bupati Katut Wali Kota teh bakal mingpin Kota Bandung, Kabupaten Bandung Barat, Kabupaten Purwakarta, Kota Sukabumi, Kabupaten Sumedang, turta Kota Bekasi. Eta pamimpin daerah teh di istrenan diharepkeun Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, Ketua DPRD Jawa Barat Ine Purwadewi, Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Agung Budi Marioto, Pangdam Tiga Siliwangi Mayjen TNI Besar Harto Karyawan, serta Sekretaris Daerah Jawa Barat Iwa Karniwa. Setutas prak-prakan istrenan Ketua DPRD Jawa Barat Ine Purwadewi Sundari miharep, eta kepala daerah teh bisa ngajaga integritas turta boga sinergi jeung pamarentah Jawa Barat kitu deui puseur. Mengucapkan selamat kepada Bupati Wali Kota yang hari ini dilantik oleh Pak Gubernur Jawa Barat. Semoga ke depan dalam memimpin daerahnya masing-masing sukses, bisa amanah, dan tentunya mewujudkan harapan masyarakat di Jawa Barat Kota yang DPRD Provinsi Jawa Barat tentunya mendukung kemajuan daerah-daerah yang ada di seluruh Jawa Barat. Kemajuan daerah, 6 daerah yang hari ini tentunya pimpinannya dilantik, kepala daerahnya dilantik. Apabila mereka sukses, mereka berhasil, tentunya juga akan mewujudkan Jawa Barat yang tentunya menjadi provinsi yang terdepan di Indonesia. Ine oge merdih wali kota Katut Bupati anuges di istrenan sangkan digawe sahade-hadena pikeun numuhkeun Jawa Barat minangka provinsi anu nyongcolang. Budi Hartati, Yuwana Kurniawan, Bandung TV.